jelaskan deui ancanu katuna kamari carios nyambung nu judulna nyaeta Lodaya ti Pakidulan. Ieu dongeng karya Bapak Entang Sumarna kahaturkeun ka para wargi etang-etang pambebrahmana. Upami telepat dongeng parantos dugi ka nalika Bagus Handali teh bade maksa mirusak ka Hamidah. Wilujeng ngabandungan, wilujeng ngadangukeun. Hamidah geus jauh lumpatna konea Bagus Handali hudang, sarebet mudag munggah gagajelengan, eukeur mah lalaki katurug-turug geus tuman lumpat di jero leuweung. Hamidah, Hamidah, awas Hamidah, bari mudag teh sungutna gogorowokan. Atuh Hamidah, beuki tarik lumpatna teh bulacat balicat di antara kai-kai nu galade, akar-akar jeung areuy kiara teu ditolih nu dipake pikiran teh sajeroning lumpat iwati sieun kabari ku Bagus Handali. Hamidah, Hamidah, awas mani tong lumpat yeuh, da moal burung diberik tur ka susul. Kituna teh Bagus Handali bari terus ngeberik gulantung-gulantung kana areuy kiara sangkan manehna bisa tarik mudagna. Nu lumpat geus teu nolih dina naon, malah Hamidah leuwih tarik tibatan anu mudagna. Harita Hamidah geus nepi ka tonggoh pisan sedang anu mudag oge ampir kasusul, bubuhan lumpat lalaki tur geus tuman. Balicet Hamidah ngabalicet, sup kana rungkun hadena ngabalicet teh teu katempoeun ku Bagus Handali. Serbat Bagus Handali teh leuwih tarik lumpat nabatan tadi, boga rasa ieu nu diberi geus teu katemongeun, panyana manehna teh geus jauh. Teu kanyahoan yen Hamidah teh geus kaliwat ku manehanana nyumput dina rungkun, malah Hamidah sorangan nempo tina rungkun waktu ngaliwat nanu diberi. Yor sia gera susul katongo, kurang ajar sia. Gerentes Hamidah tina rungkun, amekanana renghap ranyug tina bakating kuripu. Kesang badag, kesang lebut ngagarajag tina awakna. Malah satului nama lungse taya tangan pangawasa, lamun seg teburu-buru ngabalicet kena rungkun, meureun kaberik manten kuki Bagus Handali. Duh cilaka kumaha balik sedengken ite leuwih tigus jauhna. Tempat aing geus moal kasusul ku perjalanan 3 jam. Teuing teuingeun Bagus Handali, anjeun beut kitu kalakuan. Nah atuh aki teh bet nuduhkeun. Saur aki saderek pituin nanging geus geuning antukna mah kitu. Hamidah nyang saya dina rungkun karasana leuleus lungse sebut capek taya tangan pangawasa. Curucut ci panona nyurulung tina juru-juru panona ngalemereh maseuhan pipi. Gusti nu maha kawasa. Nada pitulung, duh panutan kamana atuh Kang Bantar teh, oh Kang Lodaya, anjeun teh geus salin ngaran deui, saking ngarasa nuhun, aing teu bisa digadabah ku Ki Bagus Handali, untung sakieu ge. Koceak sora koreak, kadengena mataknya bulu punuk, legug ngadedeluk bangun anu milu sumegruk, ciang-ciang ngalalewang, pikir keur loba kalawang, tur gudawang hate, tambah rajet ngadenge sora tongeret. Barabai di awang-awang ngadadak bentang-bentang nyaraangan. Sanajan bulan mah harita teh teu katarane mongan ngan barak-bakna bentang teu beda ti emas ditawurkeun. Hiliwir angin leutik lir panggeuing anu mawa harewos leutik. Nebak dangdaunan tinggarulang, tinggarupai surili mijah nadahan cingcirihil bangun suka pedah peuting ditabur ku bentang nyaangan kamaranehanana. Keungkeuing di dieu mah, ah rekala bahak susuganan pinanggih jeung saung-saung butut, tempat nyaung-nyaung tukang ngareng atawa ngadon ngarahum kuna harumwa. Ceuk garentesna bari teu talangke Hamidah teh ceung kaluar tina jero rungkun, memeh lunta rurat-reret heula inggis ka parogo deui ku Ki Bagus Handali. Ayeuna mah lain sieun ku sasatoan tapi sieun ku jalma nu rek maksa ngaguna sita kahormatanana. Sidik eueuh mah durug-durug we Hamidah teh leumpang gagancangan, mapai-mapai akar muntang areuy anu ngarumay, regog-regog heula teu laju leumpang dumeh ngadenge sora sasatoan di hareupeunana. Ting salegrok sora bagong, ting gorowok sora ajag gawas budak salusurakan, ting galaur kadengena sora maung, ting gorobas jeung ting logodor, ting dorok-dok oray sanca ngaliwat tatangkalan. Surili anu ting cirihil ngadadak rehe jempe dumeh sieuneun ngadenge ting galaurna maung jeung ting sareokna sora oray. Tapi bagong mah beuki maceuh ting gurudug lalumpatan asa kagebahkeun ku ajag anu susurakan. Aduh, cilaka aing teh dilingkung ku sasatoan garalak. Kang Bagus Handali anjeun teh binasa. Kacida teuing neung teuingan teh tur anjeun teh kakuring teh dulur sa nini sa aki.
aya pisan jauhna. Sanajan kasebutna sabraina, tapi naha anjeun cudika nakeran. Ya Allah, mugi Gusti ngalindungan kasim abdi tina sasatoan anu garalak, tina bahaya anu waktos tadi wengi. Manehna tuluy nuluykeun deui lumakuna sabab ngarasakeun kagok asong kumaha rek cicing di dinya oge da puguh sarua bae ongkoh beuki angot di dinya mah leuweung geledegan. Gurawil-gurawil muntangan aareuyan mapai-mapai aakaran kahanap nang tawing atur laleueur. Geus kitu bae dipaparin perlindungan tinu maha kawasa, manehna teu kaambe ku sasatoan. Malah sasatoan beuki ngajarauhan, teu waranyeun ngadeukeutan ka nulunta. Beuki lebak hamidah leumpangna, beuki lungse karasana leuleus satulang sani, tuur nyorocod awak ngadegdeg, dibarung ku tirisna hawa gunung anu nyeleceup septis. Beluk nyuuh hanapeun kai, sirah diganyel ku akar, jerik hatena jumerit maratan langit, ngoceak maratan mega. Gusti, mugi Gusti maparinan pitulung ka abdi. Ya Allah, nu maha kawasa, geuning kieu karaosna, mungguh diri abdi anu nuju dirungrum ku kanyeri. Daya pisan cageurna ti kapungkur dugi ka ayeuna, kedah bae nyorang katugenahan. Saha atuh nu bakal nulungan ka abdi kawantu iwati sasatoan anu pating gurudug nyaring sieunan. Duh, ibu, ama, mugi kauninga ti kalanggengan putra ibu sareng ama teh nuju dipupruk ku kanyeri sareng katalangsaraan. Segeru kami dah cerik sumegeruk luhureun akar. Top tah ajag, top tah maung, top tah badak, kuring reweg. Ulah disesakeun buuk salamar getih satetes kuring mah pasrah, sukalila. Hamidah tungtungna semu aral subaha. Cerikna beuki ngaguk-guk bae tina bayangan tingkolepat rupa indung bapana. Dituturkeun ku kokolebatanana rupa kibantar atawa lodaya ti pakidulan anu kumanehna kacida dipicintana. Teu lila cengkat gek diuk emok luhureun akar, huleng ngabun. Ngabuntel kakeung jeung katini. Dilebak mimiti kadenge hawar-hawar cai walungan anu ngaguruh. Hamidah ngahuleng ngadedengekeun cai anu ngaguruh. Sadaya walungan, naha walungan naon eta teh nya? Piraku ari susukan mah anu biasa dipake mani ku aing. Ah, mani ngaguruh kitu sadana oge. Sabab sapira ge susukan leutik, kitu ceuk gerentes hatena. Panasaran ah bisi nya susukan paranti aing mani, dumeh aing keur linglung we meureun piraku aing nepikeun ka poho deui kana pangbalikan ka saung pamatuhan aing. Tapi teu mustahil caina meuni ngaguruh ge ari keur mangsana caah mah. Hamidah jumnangtung maksakeun maneh sanajan bari jeung lesu, tur harita teh geus meneran liwat isa. Hadena kacaangan ku bentang anu baranang. Kubrag ka sisi walungan nu kacida gedena jeung rubakna. Teu beda we ti walungan Citarum lamun aya di daerah Bandung mah atawa walungan Cimanuk pikeun kota Garut mah. Caina kiruh tur umpal-umpalan di sisina meni caraneom pisan ku tatangkalan anu sakitu pika keungeunanna. Pantos pisan lamun eta tempat dipake panonoban oray anu gelede tur garalak. Geuning walungan gede ieu teh meureun disebut Cikaengan tea. Walungan anu sungapanana ti Gunung Cikuray ngamuara jeung ngajajanteng jeung saenyana ieu teh walungan Cikaengan deui. Duh, pikakeungeun pisan geuning tara teuing jerona. Hamidah muringkak bulu punukna ret ningali ka sisi peuntas ditu ting raroyom tangkal paku atawa bagedor anu moal bua sok loba oray sanca bagedor anu kasohor garalakna teu inggis ngabrik lamun enjo jelema teh. Hamidah teu wani ngadeukeutan tapi tuluy leumpang kabeh hilir kukurubutan dina kebon kaso. Kulit leungeun jeung suku geus pareurih kakesetan ku daun kaso anu sareukeut. Gubrag manehna kana hiji palawija, katempong ngemploh dang daunanana barang disidik-sidik sihoreng kebon bonteng, cabe jeung terong, sisi-sisina dipelakan ku cau ambon. Rayat katebeh girang deuih katempo ngemploh kebon sampeu. Alhamdulillah, geuning geus patepung rejeung pakebonan tinangtu deukeut ka pilemburan. Hamidah atoh dina hatena geus kacipta pilemburan nu gede, tapi anu teg deui hatena teh inget ka bantar anu pasti neneangan dumeh nepungan ka saung nyampak manehna keur suung. Uleng manehna ngahuleng lila pisan mikiran soal dirina. Aya-aya hayang balik deui ka leuweung beh tongo rek neangan saungna.
Ongkoh manehna janji moare kaluar ti eta saung sancana dikadarkeun aya nu daek mawa rumah tangga jeung anu sakira rek mawa satuju rejeung hatena. Kumaha atuh aing teh bingung kaya kieu mah ah. Rek katongoh dewe susuganan bisa kapangi. Beureun pedah ti peuting we karasana linglung sotenan susuganan isukan ti beurang mah bae sing ngabulungbung apal jalana. Manehna ge kiuk deukeut galengan terong. Rek ditunggu nepi ka beurang na we ayeuna mah ah. Jaba tilung seteh teu sanggup kudu nanyak mapai-mapai akar deui bari jeung sieun ku sasatoa nu garalak. Ah mending sare heula we di dieu sugan bisareup. Ya Allah Gusti Allah nu Maha Agung. Mugi Gusti maparin pitulung. Karelek heuy tuluy nanggeup tuur tamatiris deui. Mitra, teu kanyahoan ti tadina si horeng kahamidah teh aya nu ngintip. Tayalian iwati nu baroga kebon, nyangkana nu rek maling bonteng atawa terong jeung cabe, dumeh loba kajadian bong-bong pepelakan kunu maling. Malah harita geus tilu peuting jeung eta diarintipna nepi ka lima jelema lalaki bungkul. Hei, kuna lumpat. Joloting haraok we. Bali marsat bedog meni ting barasat. Hamidah ngarenyag sataker kebek. Keur mah pikiran soa keneh urut diberi ku bagus hanali turug-turug ayeuna aya nu nyentak tur lalaki deui. Tetela manehna sok malingan pepelakan baturnya kurang ajar. Hayo sinangtung ceuk nu saurang dedegna jangkung badag kumis oge bapang sanggadulang. Ai aing teu nepi ka disangka bangsat. Aduh Gusti teu teuingeun. Hamidah ngajerit dina hatena bari culang cileung teu puguh ditinggalian. Sedangkeun ari nu boga kebon geus dareukeut bari ting polotot sarta bari ngalabarkeun bedog meni sakitu pika gilaeunana penekna mah. Nantung sia, si oreng awewe geuning ieu mah yeuh, nu purah malingan pepelakan aing teh. Teu sangka maneh ku geulis-geulis make jeung pulang paling sagala. Pak ke heula anantong mah kagampang nyarangka ka abdi bangsat. Abdi mah teu pisan-pisan bari ngasab kana pepelakan anu sanes. Hamidah ngajawab, wakna ge mending ngadeg-deg tina bakat tingku sowak. Tong angles si ayeuna geus bukti, maneh aya di kebon kami. Tur kamari ieu geus bongbong deui pepelakan kami teh di ala ku manehnya. Ayeuna rek di ala deui meureun. Rek mupuri ti ditu nama. Cek nu jangkung badag teh nyentak bari jeung ti popolotot. Nya maneh teh bangsat, tong loba omong sia deuleu. Maneh tinggal nyerah rek dibangkol tu manjeuh. Pokona mah nu limaan teh neken ka Hamidah harita. Aduh bapak mungkin sadayana waspaos. Abdi mah ka dieu sotenan jalmi katalangsara sanes bade cecermen kana tutuwuhan anu sanes. Tobat teuing pak abdi mah teu pisan-pisan. Hamidah humalengis hatena jumrit tur teu eureun-eureun ngadegdeg saluar awakna. Bohong. Maneh luar rek ngangles. Tetela maneh teh bangsat. Api-api manehnya ngajentul dina galengan. Madedengekeun nu bogana heula. Di mana sepi nu bogana maneh rumut ramat sagala di ala. Nangtung sia sok nangtung. Hok. Ngajengkat-ngajengkat we sukunan jangkung badag teh jigana kacida pisan jelema ahli sahok kadua gaprok teh rupana ge kereng matak pikasieuneun. Hamidah beuki kapengkek hampir teu bisa nyarita malah nangtung ge hese ngajungjung leuleus satulang sandi tayat tangan pangawasa kareuwas lain lumayan hate jumrit sasamat ka indung bapana jeung ngagero kaki bantar. Duh pak ampun abdi teh sanes ahli pulang paling dongkap ka dieu mung kajurung ku nuju ka talangsara linglung di tengah perjalanan. Wah, ngomong sia geus sidik bangsa toneh teh moal didenge sarajan alasan kumaha oge. Hayo, plak si jangkung gede teh nyepak kana pingping Hamidah. Duh, ampun kulahan. Luh Hamidah nyuuh dihandap segrup cerik. Tong leweh sia, tong leweh. Moal dianggap sia ku kami ge. Sanajan ngabijilkeun cimata mangrupa getih, sidik mana teh jahat. Bangsat. Ayo barogod, ayo nama batur-batur. Nah, si kapangih lewe, nyebutkeun teu ngaku. Lawan eueuh nu bogana diraraj si kebon batur, nepi ka beak bongbong bersih, ka bonteng-bontengna, ka sakaruk, sakur pepelakan, dibeakeun ku maneh. Nah, si batur nu melakna, maneh nu ngalana nya. Boga ka era sia. Yang ladang untung tina enteng. Sok, barogod, batur-batur. Mangga, mangga.
Naopatan meniti popolotot, terus nyerak hamidah, rakatak di talian lengena, kutamang inyuk, kacida pisan, rangas nateh tepisan ayah ras-rasan, sanajan katempona pengawak awewe, tetatapasini turut teiyuh tatanya lewih taliti, asal ayah di kebon eta, disiksa kumarane anana. Para mitra, tayalian maneh nate iwati masih keneh murid-murid nama majam huri di sanggar waringin saguru jeng romongan kijaang tur gagak item sapara kanca di lembur kupajajar ngan papisah sotenan dumeh waktu malalencarna tas guguru baralih ka masing-masing lembur ari ieu mah si jangkung badag teh katelahna madahar babaturan Ki Johar rabot dira jeng saun. Kumakang saparantos kieu, Johar nanya ka Madahar, bawa ka lembur, kurang hukum sekalian. Cek Madahar bari nyorongot panuna beureum. Awewe ngabangsa teu boga ka era sia. Jadi tuna mah mun kapangih ngarah, eueuh meureun nya. Teu boga ka era, yeuh ngahar jang bangsa awewe teh ngarah teu diteungeulan meureun. Madahar gegejlig sukuna kana taneuh, kacida pisan ambekeunana. Nuhun Gusti, abdi tos direkan bangsat ku ieu manusa. Tobat deui, ampun, abdi teh teu boga dosa ulan. Hamidah teu bisa ini, birang jeung nyeri diciptakeun ku hatena. Tada teuing make di lembur anu boga kebon, ditarogrog disangka nyanya bangsat awewena. Ayo init, kulang ajan tong sia, montong kawe, pungan maneh ngabangsat deuleu. Cekok ditajong bobokongna, bluk Hamidah disusut. Duh, tobat Gusti. Segeruk ceurik beuki ngagukuk, hayang dipodaran sakalian sia, sok buru-buru init. Madahar nyebut bedog diabar ke nyingsiun dan Hamidah. Geramanga atuh tibatan di bibirang meningkeneh disapatkan beheng. Tetega kudu di bibirang mah diri teh lima pasrah we paragat ke nyawa teh ku arhanyun. Hamidah pok nyerita humalangis naker manina sanggup nemahan pati diparagatkan beheng. Tibatan kudu digiring-giring direken bangsat tur dirogrog ku jalama loba. Hah? Pasrah? Dipolaran manina ha? Sok, mun pasrah di podaran mah. Bener, kuring maka jenanangan sapat beheng tibatan kudu wiwirang dibawa ke lembur anyun. Sebab di rumah sa kuring teh jadi bangsat. Hamidah nyaritana ayeuna mah rada tenang dina hatena geus pas-pasan yen moal kagok ngorban ke diri tibatan kudu nyorang tatali dibawa ku jalma loba wirang moal benang digantian ku duit mang juta-juta mendingan paeh sapada harita. Jadi embungnya di bibirang mah ku kami anjeunna. Wah, batur-batur. Ayeuna tong eleh ku tanaga bicang yeuh, rajengan bawa ka lembur. Urang sinalalajoanan isukan di lembur ku balarea. Jeung deui pikeun conto ka nu sejen yeuh. Yen sing saha nu daek ganggu kana tutubuhan jeung barangna Madahar, pasti bakal dipodaran deuleu. Samemehna disiksa heula. Madahar teh memang teu beda we ti komplotan tigaang jeung gagak item pikeun di lemburna mah pada mikasieun geus sohor ahli sahao kadua gaplok. Hayang antung dan taparah ku opatan direjeng durug-dug di bawah lumpat Hamidah adu glajer bari kokoceakan koceak dengek podaran we cenah kami setan tibatan jeung dikieu-kieu mah. Potong gogorowokan si hayang di podaran mangke di lembur ngarah dijaragalkeun di ditu kurang lembur. Madahar nyorongot di tukangin. Ayeuna, entong diengkengke deuleu kami teh suka kene di podaran batan dibawa kieu mah di bibirang ku aranjeun teh. Hamidah beuki jejengkeungan ampir-ampiran nu marawana ge kawalahan. Ngajedog. Nah, make jeung dijengkeungan sagala si abis dikeceburkeun ka walungan ku aing. Kirabot nyorongot kacida keuleunana. Hayo sia keceburkeun, kami teh kumaraneh, kami teh teu sudi kudu dibawa kumaraneh mah setan. Keceburkeun we batur lah, sok rinya bot. Ha. Geralum keuneu ka warungan. Tayoh na Madahar teh ngamak. Ceburkeun we Kang, rabot nanyakeun bari ngaraneg. Lung lah, tong kalah ka ngomong. Madahar beuki nafsu. Hayoh kami alungkeun ka warungan. Hamidah nyorowok bari jajengkeungan. Rasakeun atuh bener mah hayang di warungankeun. Pek bisi reksa sama teula ka salah ki maneh atawa ka inung bapa maneh. Tuturkeun da kitu ka lembur munungnya. Lamun salah ki maneh neangan, hateangan kami yeuh si Madahar yeuh. Madahar ngomong deui, tukangin manehanana. Sok ujubarkeun kadinya. Pok deui Madahar marenta. Heup ah. Jor kaditu. Koreang. Gejebur menika dengi ngegejeburna.
Hamidah kontan dialungkeun kana cai walungan umpal-umpalan. Atuh koceak dengek Hamidah ka bawa pali teu kanyahoan geus jauh deui kawan tu caina anu sakitu tarikna. Keun antep euy. Batur-batur, moal hirup deui tuman sok malingan pepelakan urang teh. Ayeuna mah tang tu beuteuh pepelakan teh lantaran bangsa teh geus modar. Nyakang lah kabeneran beunangnya ceuk anu opatan ampir bareng. Hayu ah, tong baralik ayeuna mah, tong ditungguan da geus beunang bangsatna modar pasti. Matahar ngajakan balik. Tidinya manehna tuluy baralik deui geus teu ditolih deui ka kebonna mah. Ayeuna kocapkeun para mitra Bagus Sandali nu gaberi Hamidah leungiteun tapak, leungiteun udagan. Manehna teu puguh nu diirong, teu puguh nu dituju, iwa tibalik deui ka lebak. Ramjadah kamana ngaleos nanya. Waduh, meureun dilebak keneh nyumput. Setan teh ngabongohan mata aing deuleuh. Kituna teh durug-dug lompat ka lebak, teu dihiding, sakitu remet ku akar jeung sakitu laleueurna bubuhan manehna teh tapis lompat di tengah leuweung kabiasaanana. Tapi barang datang ka lebak oge, manehna tingah culang cileung da puguh Hamidah mah geus ka mana boa, teu nyaho-nyahoeun acan yen Hamidah geus pindah tangan di roga hala ku urang munjung. Teu kanyahoan barang manehna keur ngajajan teng kurumuy ti beulah wetan, sasaaleutan nya taleutan gaang jeung gagak item tas muntas, ngadoni ti guruna ti sanggar waringin. Ka guruna dititah nepungan ka munjung menta tulung ka Madhar jeung sabatur-baturna nu aya di dinya. Memang Madhar ge kapercaya ku guruna. Eh, tasilodaya euy, geuning di dieu. Hayang nyaho lawan. Oh, hayang nyaho lawan deui euy. Gagak item nyorowok ka babaturanana bari melong ka Bagus Sandali. Jelema-jelema nanaon ieu? Gerentes sate Bagus Sandali bubuhan jajaka anu loba pangalaman. Taya kasieun I gosti tu ku jelema-jelema teh nu alanyar pinanggih tenang we untar teu unggut kalinduan teu gedag kaanginan jigana teh. Maneh lodaya nya? Ceuk Ki Gaang bari nyampeurkeun. Lodaya? Keula, meureun ieu teh musuh si lodaya nya. Kabeneran lamun kieu mah dijieun balad ku aing. Gerentesna memang manehna sorangan ge kacida ngewaeunana ka lodaya kusabab dihalang ka hayangna. Sirik peda Hamidah micinta ka lodaya tur ku akimart. Dasan ka satujuan. Kalah Kang Ajeng jeung ditanya teh sah maneh? Lodaya atawa lain? Gagak item ge nyirintil bari semu galak. Keheula tong wakan nyangka lodaya ka kuring baraya. Kuring mah lain lodaya tapi kuring mah musuh si lodaya di situ nyao. Ieu nu keur neangan si lodaya. Ari aranjeun naha neangan si lodaya? Dulur aranjeun tawa musuh anjeun? Bagus Sanali mancing kamaranehanna. Oh, anjeun teh musuh si lodaya? Wah, lamun kitu mah sarua jeung kuring sarerea. Yen kuring sarerea ge keur neangan si lodaya di podaran. Eta teh musuh kuring. Sahari anjeun ngaran? Gagak item nyarita anu sejenna ting polohong. Bener. Nu mata kuring keur kukurubutan di tengah leuweung luang libung taya lian ikeur keneangan si lodaya. Sabab jeung kuring teh satru kabuyutan. Jeung bisi teu nyaho di ngaranan kuring oge nu kasebut Gagak Lumiring. Awal puncak Gunung Cikuray. Temal Bagus Sanali nemongkeun ngaran anu sajelasna tapi manehna nyamar ngaran ku Gagak Lumiring. Teu nemongkeun ngaran sajelasna. Wah, sami-sami sing kuring gagak item ieu asal ti kampung ku Pajajar, kaluaran Sanggar Waringin. Gagak item meni ngarontok kana dampaleungeun Bagus Sanali, dumeh asa sarua ngaran ngan ukur beda tuluyna wungkul pedah gagakna sarua asa jeung dulur para mitra, gagak jeung gagak panggih duh ieu. Asa jeung dulur sanah teh. Sami atunya jeung sim kuring pada gagak ngan kuring mah kaluaran sapi karundang Gunung Cikuray. Bagus Sanali pok deui nyebut kaluaran anu kari ari kamari mah sapi karundang teh make ngaran asamaran manehna kalau daya waktu rek geulut. Oh, sumuhun mangga atuh ngenalkeun ye yeuh sareng rerencangan sim kuring. Gagak item boga rasa manehna mobok manggih korowong hayang boga pibaturan anu satujuan ari pek teh di jalan papanggih anu sarua pada ngamusuh ka lodaya ti pakidulan. Sim kuring Gaang panggilana Gaang ngasongkeun dabalengeun deuh urang mitra mun Mang Jaya ngak boga ngaran Gaang wah moal kenalan teh Gaang lah ganti atuh Ki Gaang ngaran teh nya saung disa urang ngasongkeun dabalengeun sim kuring pun gobar ditampi temal Bagus Sandali bari mesem dumeh araneh ngaranna teh bieu Gaang ayeuna gomar sim kuring arda kulan
saurang deui songasongkeun dampaleungeun ditampi bagusan ali seuri simkuring pungganar kulan simkuring ganur kulan simkuring konor kulan simkuring dongkar kulan kabeh pada ngarenalkeun ngaran nepi ka 8 urang saukur sakur anu di dinya patepung ngarenalkeun ngaran katampi sadayana ku simkuring bagusan ali tambah mesem ngadengi ngaran-ngaran anu rada matut teh nyaeta gagak item kitu ge pikeun bagusan ali mah keneh jadi pertanyaan naha ieu ngaran asli atawa ngaran samaran. Ah, kitu antawi simkuring sareng aranjeun teh sami pada musuh lodaya. Nanging simkuring bade tumaros, naon margina pangna aranjeun memusuhan jeung lodaya? Tanya bagusan ali hayang nyaho sabab-musababna. Taya lian pangna simkuring sadaya pada marusuh sareng si lodaya, margi waktos kamari ieu maranehanna ngaranjah di kampung simkuring manehanna. Ngabongohan nangtang bari lumpat saparantosna maehan tukang warung. Kumargi kitu ku simkuring sadayana diaprak di pilarian malih nuju minta tulung ka guru simkuring supados di yeuh di tambihan balad kanggo ngepung si lodaya bilih maburna langkung tebih ari dikepung ona-mana piraku teu kenging pok kigaang miheulaan ngahajawab cenah mah tas maehan tukang warung padahal nu harita nancep dina tarang buencot teh bedogna lain bedogna lodaya atuh lodaya mah ukur katempuhan pedah nakis celengat-celeng kabu ecot tukang warung tea kitu nage da teu paeh da ukur nyalisib congona leusa eutik tur ku lodaya diubaran deui oh kutan teh kitu nya nah atuh henteu aya nu tiasa newak temal bagus sanari bari corohok tur neuteup ka balarea di barung kumesem sanes kitu nun mung manehna kaburu lumpat manten simkuring ge sorangan bantun gelut malihan moa sabaraha ieu piraan ge segede leutik kulan pokna teh segede leutik cenah dasar kigaang tukang sobong we para mitra babaturanana ngajarebian ti tukangeun ngan we teu ngageungreukeun pada hareupeun ucan dipicawawu tah kumaha maksud aranjeun ayeuna tanya bagus sanali wah ayeuna mah tong seur saur mangawe urang sasarengan pilarian kilodaya teh di mana tempatna sareng di mana sok ngacacangna deui kumaha sadare kuninga gagak item pok nanyakeun oh jadi kitunya sabenerna mah lamun simkuring nyaho mah merentang tu disusul ka tempatna namun simkuring gerek maparin bonggolongan susuganan ayeuna mah kieu aturanana ngepung atanapi milarian tuh cobi di dieu kabeh tonggoh jalan kapalih dieu susul tuh lubukan kai anu jarangkung itu tuh geuning katempo ti dieu di dinya aya hiji susukan anu ngamuara ka walungan cikaengan susuganan kitu oge besabab beda didinya mah simkuring milarian bade kapali kulon tong sasarengan sadayana supados pada meta mening bacacar heula teu di dieu manawi di ditu kitu maksud simkuring cit bagus sanali puguh maneh nama lain neangan teuing lodaya tapi rek neangan Hamidah parang itra panasaran can kabeh diubek di beulah dinya teh da ceuk pikiran nama moa burung aya di kuliwak eta keneh can tangtu bisa balik deui ka saungna. Kitu naha moa sareng atuh saderek teh sakantenan supados tiasa sasarengan ngepung di mana-manehna kapendak. Gagak item ngarasakeun heueuh tadina mah hayang dibarengan ku Ki Bagus Sanali. Oh teu kedah margi pikeun simkuring mah engke oge di mana si lodaya aya tangtos diberi diteredkeun bari gogorowokan. Nya, di mana kadangu gorowok simkuring dininya ku para saderek kedah rikat diburu kalebak. Emal bagus sanali bari seuri leutik. Wah, saya atuh ari kitu mah. Kahartos ku simkuring. Namun kumaha teu kedah campur deui rencangan simkuring. Nanging tebih moal dugi ka 2 jam yeuh kalembur munjung teh ceuk gagak item. Wah, teu kedah. Ari bakal lami mah ngajug-jugna margi bilih ka bujeng tebih manten si lodayana. Geura moal burung masih keneh di leuweung ieu teh ayeuna mah. Emal bagus sanali sabab anu dimaksud lodaya moal teu matuh di saung Hamidah. Keun sina kaparangikeun ku jawara-jawara anu ieu kitu ceuk batina da ari manehna mah sidik rada teter ku lodaya teh teu bisa newak malah teu kuat dina gelutna oge. Oh kitu mangga atuh mung di mana engke saderek pepenak di palih kulon sareng anu jangkung ageung nu kumisna baplang kedari angkennya margi eta teh rerencangan tea wastana pun madahar sapara kanca sami saguru sareng simkuring tiasa dibadantenkeun perkawis ngepung lodaya ku aranjeunna supados ngabantu tema gagak item
Sumun kulan omat kedah yeuh kulan margi matahar teh ka etang rerencangan upang wanina kulan Ki Arda nyambungan. Nya pokona mah kusim kuring diperhatoskeun sanes kantan pesenan ti para saderek mangga bade diwartoskeun upami penak mah. Ceuk bagus sanali. Sumun mangga tuh urang sami-sami we ayeuna mah sim kuring kabeh tongoh dupi saderek ka pali kulon teh. Gagak item pok nanyakeun bari rek pamitan indit. Sumuhun mangga tuh urang pada-pada we tuh ayeuna mah sing sami-sami hasil. Kituna teh bagus hanali bari seuri leutik sarta ngangkat leungeuna. Mangga kulan, mangga. Bareng sarerea arindit ninggalkeun Ki Bagus Sandali. Jadi loba batur ye, keun sia silodaya lamun kaparangan papangih jeung rombongan ieu moal kuat ngalawananana. Sabab hiji ngalawan rea puas temenan, sabab tuman bungan mah panas ka aing deuleuh. Ceuk pikiran Bagus Sandali. Hamidah, hamidah. Kamana tuh anjeun teh lumpat teh? Aduh. Nah, akang nepikan ketedaek ditikah ku akang, tur akang jeung lodaya teh naon bedana? Disebut ngora pada-pada ngora, disebut si lodaya jago dasarua jeung akang. Malah akang dikacida wanina, mun teu dihalangan ku aki mah kamari ge meureun akang teh nu unggul. Disebut kasep da teu kasep si lodaya teh. Tapi teuing lamun seug loba duitna mah meureun, da eta biasana nu dipika bogoh ku awewe teh nu loba duitna. Kajin ting ye budak ngora itu aki-aki eleh duit mah ku aki-aki teh nya aki-aki we nu bakal meunangkeun nu geulis. Tapi ah kari kumangke we lamun tetep teu kapangih di dieu meureun tangtu geus balik deui ka saung aki. Ceuk gerentesna tuluy manehna leumpang ka beulah kulon, hatena mah teu weleh kabumbulengan ku Hamidah. Para mitra, kocapkeun puncak gunung semu alim, giri lungsi sepi jempling, bentang ngadadak surem angin kandeg delumaku, makhluk rehe simpe jempe dalah jangkrik genteng ngalagu, alam cicing bangun anu keur ngaso. Lodaya alias Kibantar sudi mesum hatena bear lesu tenangan tur bias. Leumpang semu jumari jeug hate ngalanjur ngalayang. Dumeh leungiteun Hamidah ti magrib diteangan poleh teu kapanggih dipapai sisi solokan ti girang keneh tur geus kacida jauhna. Hamidah buah tengkang, kamana atu nung teh buah-buah di roga hala satu galak, mangka ningkung si kasaksi tur ku engkang ditulungan geuning waktu di solokan ampir-ampir digabrud ku macan. Lodaya teu waleh sumambat dina hatena tur geus boga pikiran goreng, sok sieun Hamidah dirarobeg satu galak. Gaek manehna diukeula sisi galengan susukan, lantaran kacida lungse capena, teng pipikiranana anteng mikirkeun kamana pilakueunana pikeun neangan Hamidah. Peuting anu geus nyirorot, ampir patepung jeung subuh. Lodaya beuki ponok pangharepan kakarasa umur manehna mikiran anu kacida matak bingungna tur dibarung ku hate nu kabumbulengan. Nung teung teuingeun. Lamun teh mah kangkang aja ningalkeun. Sedengkeun engkang teu aya deui nu dianggo kembang soca buah hate iwati salira Hamidah nyalira toba tingnung. Kakara nepikeun ka kudu ngaluarkeun cipanon bakat ku kacida nyerina ditinggalkeun ku Hamidah nyaeta kembang panon. Keur ngalamun ku kadenge kumanehna aya nu tinggrobas di lebah-lebak nu barala tur kadenge sada tinggerendeng suara jalma. Atuh lodaya rancingis tetalangke sanajan sakitu lesu kalacat naik kana tangkal kai nuluhur tur dauna garomplok maksud narek ngintip tiluhur saha-saha eta jalma nurek ngaliwat kalebah dinya. Takad dieu meureun euy jalana yeuh mending silik ye susukan oge. Sing horeng nu ditempo tiluhur kai remeng-remeng baraju hideung ngan tacan sidik saha-saha jalma kawantu sakada remeng-remeng katempona oge. Oh meureun ang cing taksir ku ilaing gaang. Nya kitu ieu susukan panuduhan jajakan tadi teh nu ngaran gagak lumiring jago ti Gunung Cikuray. Gagak item bok nanyakeun ka Ki Gaang. Sugan maneh nyaho kapan kasebut gagak item tukang kakalayangan? Ceuk Ki Gaang bari ngareret ka gagak item. Wih, ari si laing kapan nu bisa ngapung teh sebutna Gaang. Item sote dewek mah. Oh, da jang-jang mah teu gablog, teu beda di si laing we ukur bisa susungkur. Tema gagak item ka Ki Gaang ngabales tumeh ngaranna di heureuyan. Ih, kalah kapar bu catur, ayeuna mah urang atur we kabeulah dieu yeuh. Kabeulah ditu ka girang papai, kapan cenah ceuk Ki Jaka ge moal. Teu di dieu ayeuna si lodaya teh goreng dodongesna teh tah. Ceuk Ki Gomar pok nyarita. Keheuleun dumeh baturna kalah karebu catur. Rebu caturna teh bari tinglaliud hanapeun tangkal kai anu diluhurna dicicingan lodaya teh.
atuh lodaya beki dengdek ngadedengekeun obrolan anak. Tetela sigaang si gagak item rek neangan aing. Keun siah yang nyaho kumaha deui obrolan anak. Gerentes hate lodaya bari jongjon ngadedengekeun ti luhur. Urang badami ayeuna mah heula euy, ceuk gagak item diukeula. Rek naon atuh kudu dibadamikeun, tanya babaturanana anu tujuan teh bari gugek mari ludiu munggah ngarariung. Lain euy, naha kira-kira na urang teh bakal nyanya kuat ngalawan si lodaya? Lamun diparangkeun kapangih ku urang sarerea, gagak item pok nyarita jiga nu kurang kawani. Duka teuing atuh kuring ge nya lah, kumaha jojo celengkeung majah teh duka teuing? Har, naha make jeung kudu gimir sagala rupa, dewek kada masieun lah. Banewe kamari ieu mah basa anyang hareupeun warung dewek teh kabongohan, lamun ayeuna kudu gelut sakali deui mah teken dewek bakal anu unggul lah sok. Da naon kabisana si lodaya lah tai kuku ti dewek mah pokona mah dasar kigaang tukang sombong tukang sompral para mitra. Lain lumayan ka itu ka ieu teh nguntup nguyup we sanajan kungsi dibalang-balangkeun ku lodaya oge. Heuh bener maneh rek ngalawan kalayan nguntup meunangkeun ngaborogod ki lodaya. Gagak item pok nanya bari merong. Bener, tanyokeun ieu dewek di mana engke gelut jeung si lodaya. Oh, kapan di mana urang teu kuat si jajak kandungaran gagak nu miring teh bakal ka urang ngabelaan meureun? Nya, tapi pan rada jauh ti urang. Wah, da moal sakumaha jauhna. Paling ge lah di hileureun urang ayana gagak nu miring teh pasti lah. Lodaya nu ngadengekeun ti luhur kai tea meni geus gergeteun. Bakat tingku nafsu tur geus teg we boga timuru yen moal salah deui nu disebut gagak lumiring ti Gunung Cikuray teh iwa anu basa kamanehna teh ngakukeun ngaran Sapi Karundang atawa nu kasebut Ki Bagus Handali ku Aki Mardasan tea sabab basi kene incuna Ki Mardasan anak itu mah sarua wae jeung Ka Hamidah. Ayeuna mah aing ngarti yen moal henteu nu jawara-jawara nu karejul teh di badamian ku Ki Bagus Handali. Dumeh manehna kacida panasareunanna hayang mikah hayang Ka Hamidah teh. Teu boga pucuk si dikapan manehna teh dulur Ka Hamidah teh. Tapi awas rasakeun sia ku aing. Da moal rek cicingeun kalawan aing rek nya-nya nyilidik sabab moal teu ku Bagus Handali Hamidah teh dipalingna. Kitu gerentes hatena. Teu antapara deui lodaya tina bakat tingku nafsu ngagugudug jeleng luncat bari nu diincar sukuna teh ti luhur nya eta Iwati dadana Ki Gagak Item. Jeleng lenggak peunang pisan dadana atuh meninggal lenggak kubrag nangkarak bengkang sakilat pisan lodaya geus pantung ka luhur geus diuk dina dahan kai. Kumaha kunaon euy? Kunaon ieu teh? Ki Gagak meni siga aya nu dina togeun boa katingang kudahan peungas kabeh ribut pada narulungan. Dahan atawa pangpung euy nu murag. Boa-boa dibeundi ku si lodaya yeuh. Kumaha jung nangtung anu maksudna rek nempoan bisi aya lodaya tapi karek jung lodaya geus nyamar deui ti luhur ku keuneungna jeleng teu beda ti bom ragrag atuh. Punuk Ki Komar beunang sedengkeun lodaya mah geus celeng deui celak dina dahan kai si ganu ngarina pisan malah nepi ka teu katempo ku musuhna da bubuhan meningan sakilat-sakilat pisan. Aduh, tetela euy moal salah si lodaya geus duaan batur urang nu kapaehan. Cilaka euy lamun kieu mah salilana kudu panggih diteangan tah si lodaya teh euy. Ceuk Ki Gaang hudang bari jeung dodongkoan tumpa tempo. Gaang, siling teh musuh munggaran dewek rasakeun sia. Cung lodaya nangtung luhur rendahan kai maksudna rek ngawahan na ari jeung teh sieur sukuna sabeulah disamaikeun rek ngancam punuk Ki Gaang. Ki Gaang namru bari jeung utah ugar sagala meni babalongkengan. Las Ki Gaang kapaehan geus tiduan para mitra sedengkeun ari lodaya mah sakilat pisan meni kawas paser geus clek deui rendahan kai nepikeun ka teu bisa kareret ku musuh-musuhna samarukna mah aya di nubala. Tur kacida pisan karageuteunana aya baledog pika teu karasa kapanggih kana rupa pamaledogna. Buah-buah euy lain si lodaya euy dedemit di dieu meureun yeuh. Lah, piraha ku ari si lodaya make main baledog mah jeung kudu puguh pamaledogna laun batu kumaha batuna da teu kaciri apan ieu mah. Tapi lamun neunggeul kudu kapanggih paneunggeulna sabab mustahil make kudu teu katempo mah euy.
Ki Arda pok nyarita sabab teu oleh timuru sieun ku dedemit. Cilaka tu euy lamun kaya kieu mah euy. Nah, nya tu dedemit teh kalah kang heureuyan ka urang euy. Lain mere sioh atawa nomer jetu kadinya keur engke tanggal 27 Desember nya euy nya. Ki Ganar meninga huleng bari rada muringkak. Wah, si babi mah meuni nyangka tukang mere sioh ka aing sia. Aduh, tapi keun sia. Sina budal heula omonganana. Aing hayang katingali nyaksian sing saha nu ngomong tak ku aing tangtu disabat deui ku aing ceukeur teh sate lodaya bari nempo ka handap. Buru-buru euy. Sina cageuh heula tah baturan teh ari sabab bisi cilaka mangka anu kasebut Tameng Dadana wungkul tah teh euy nu disiksa teh. Da moal salah deui ye urang teh yakin ditipu tah ku si jajaka majah lodaya aya di dieu. Padahal mah dimarabkeun ka urang tah kada demit di dieu. Lamun kitu mah urang serbu we euy tah si jajaka urang Gunung Cikuray teh. Majah manehna musuh cenah ka Sirodaya bari ka urang rek nipu marabkeun ka dedemit. Tong asa-asa euy koroyok mun panggih mah euy. Aya ku urang yeuh. Bisa we api-apina teh malah ngarewos ka dewek. Majahkeun cenah Lodaya teh geus ngarebut ka bogohna. Konor pok weng nyarita malah jeung bari Malik ambekan kaki bagus. Nya euy moal salah euy. Sok geura arurus ieu batur urang. Ceuk gerentes bari kabeh pada ngagugulung anu tinggalo jalo prakapayahan. Gagak item gomar jeung gaang tiluanana padan saras pada sanasib. Lodaya mah ngadedengekeun kitu bari nyenghel bae dinadahan kai da ceuk pikirna. Mararata peda sia. Teu lila kula sakulisik tiluanana pada tingkulisik karudang deui, ting polotot curelang cileung kacida pisan kageuteunana. Naon bieu uing teh euy meni asa aya nu nakuk euy ceuk gagak item bari jeung luak lieuk puguh sarua jeung dewek oge asa nu nyekek yeuh nu matak teu inget-inget yeuh bieu teh marukan teh nakumaha kitu dek ah ceuk gigaang nyambungan puguh euy dek mah euy sarua jeung siling asa aya nu miteskeun punuk euy gomar sarua nerangkeun jeung rarasaanana kabeh oge eueuh hiji nu nyangka yen manehna diganggu ku Lodaya. Dedemit buat teteh oi sebab urang ditipu ku si jajaka supaya urang teh dibeakeun kabeh ku dedemit di dieu ceuk konor beki bangun anu nafsu pisan nya meureunnya wah mun nya teh mah oi kitu tong rek loba carita deui oi urang teangan we tah si jajaka teh kalebak yeuh nu ngaran Gagak Lumiring teh sebab tuman yeuh hade ku urang pada ngajagalkeun ku sararea mun kitu mah teteh lah teu sak deui ayeuna mah disebut Gagak Lumiring teh bagus sanali keun wae na mah sina senjata makan tuan manehna nu ngepak balad sedeng manehna nu bakal dikoroyok ku balad-baladna bagus sanali dagoan tak konco-konco anjeun bakal ngaroroyok ka anjeun bongan kuring jadi dinamit di ditu. Lodaya mesem bari nyarita dina hatena balad-balad Gagak Item pok dia nyarita dumeh sok komo manehna teh geus dipeupeuh ku dedemit teh dasanya na lain bohong eta teh kudu buru-buru ayeuna yeuh susul si jajaka teh. Sabab lamun teu buru-buru ayeuna disusul meureun manehna lolos. Tuman euy, pongan ngalejakeun ka urang. Ayo tuh, balad-balad. Cigrah sararea bar. Arinit harita keneh rek nyusul Bagus Sanali bareng jeung Inditna Gagak Item sapara kanca Lodaya tuluy ngincer tukangeunana. Ucapkeun para mitra Bagus Sanali, hatena teu daek cageur-cageur ngacacang ka bumbulengan ku Hamidah. Jeung deui ngarasa nafsu kapegung amarah teu kalayanan dumeh geus sagap-gapeun mun rek newak lauk teh mah kaburu laukna ngejat nyoloyong ka tengah balong bari teu kapangih deui. Kitu deui pikeun Ki Bagus Sanali ge teu beda ti kitu. Wah. Hamidah rek lompat ka mana sanajan kaluar ti leuweung ieu moal teu disusul diubek nepi ka beunang. Gerentesna bari tuluy ngasruk ka tebeh kulon. Teu sabar alilana kira-kira ampir ka subuhnakeun Gagak Item sabatur-baturna geus ting puncengis kabeneran kapapag pisan ku Bagus Sanali. Heh, Gagak Lumiring, daguan maneh, tongga ka nyingkah. Gagak Item jauh nyorongot bae. Daguan maneh oi, daguan. Tuluyna kabehna ting porongos. Bagus Sanali ngajenghok, naon sababna eta jelema nu titadi ayeuna jojo ting porongos bae. Nyelal hatena nafsu tuluy ngajanteng bari pok teh sugal ngalawan. Nanaon anjeun jojol ting porongos ka kuring? Beda jeung tadi narek nyarieun gara-gara pipaseaeun. Dasar Bagus Sanali atuh para mitra, jajaka tuneung teu ludeung turut aya ngejat samemeh pecat dada.
Tong lo ngomong sia, maneh ka kami geus ngalejokeun, nipu. Mah jadi dinya kudu ditayangan si Lodaya, kari-kari didinya dina susu-susukan tempat dedemit deu. Kami jeung batur-batur duaan geus hampir korban ku dedemit. Tah tina kituna kami rek males pati ka maneh. Cek gagak item bari tutunjuk ka bagusan Ali. Nah, lincah kalian modare tu kuda demit siapa make jeung hirup deui. Bagus sanali kalanya kakak seri bangun anu ngeunaheuna keur. Nah, silain kalah kak seri. Atoh pedak dewek sareak dihakan demit. Gagak item masa disingsirikeun. Oh, silain mah kalah kak seri. Dewek tanu geus ampir modar kuda demit deuleu. Kigaang merongos dur melotot. Hayang seri sotenan ku lucu nempo jeung ngadenge pola silain. Daredeg sampe rupa hade rupa lir jawara tapi eleh ku dedemit. Nah teu wani ngalawan dedemit deuleu. Cek bagus sanali bari anger we seserian. Bener. Lamun kitu silain ngalajokeun ka dewek sarerea. Untung dewek oge kuat ngalawananana sia. Gagak item tipe porongos leuwih nafsu. Jadi silain rek males pati ka dewek. Pedah dewek geus nita silain ka sisi susukan anu digirang. Sedengkeun silain hampir dilebok ku dedemit. Cik bagus sanali bari mesem. Nya, tong lo bawa cot sia. Tak iya, nunga jreng-jreng tengah hajarek ngajagalkin silai. Ngerti tante? Tempo dulu. Serepet temeni barang nyarabut bedog ting burila katempo sinar sesekitna. Diabarkan dipake nyingsiunan bagus sanali. Sedangkan bagus sanali bubuhana laki langit lalanang jagat turunan kimardasan. Piraku kudusian kunyang harupan bedog dalapan. Bira prak silai tong lo baca turus ya. Bagus sanali sok nangtang bari tenang nangkep harigu. Bener, daek modar silaing teh gagak lumiring. Prak, dewek moal ngejat. Sak hayang silaing. Gera moal dipangejatkeun. Temal bagus sanali bari anger tenang bubuhan jajaka lain samanea degimir ku geblig para jawara. Wah, silaing moal sabara teuasna kulit silaing teh. Awas yeuh. Sirintil gagak item geus teu ngengkekeun deui. Heat rek nyabet cangkeng bagus sanali. Hiat. Bagus sanali lalabuhan bari ngarengka suku gagak item. Blak gagak item nangkarak bengkang. Poreat suku ti poreat. Blak sirahna kornok kamakan koral. Sugan kudu diamregen silaing mayo. Hayo! Nutujuhan masangken bedogna kencaka tuhu jeng tiharep maksud narek sakaligus. Dihuntuk kalaken ngarah bagus sanali benang. Bagus sanali rurat reret rada mundur ngadeketan tangkal kai. Satu, dua, tiga. Suruk tebeda tinyuruk nanurek. Amawa murubah bagong para mitra amogok ku satu mak tu makna heat bedog kabeh ngaheat muru sirah bagus sanali lir anu ngajejek per celeng bagus sanali ngagajeleng kaluhur bari nyepak hiji sirah musuh atau sedang bagus sanali gesi dengdang dinadahan kai. Ayo sarusul ku silaing sia lain epes meher gitu lalaki teh bagus sanalinya kakak dinadahan bari melongkahana. Urang ajar. Hayo urang taluar kaina. Dasar barodo nyusul ka luhur teu bisa kalah garek nuar kaina. Bagus sanali mesem ngadengerek dituar kaina. Teu anta parah dalapanana tinggal redok nuar kai atuh bubuhan ku loba sakeudeung kai teh geus rek ngerubuh para mitra. Saloyong bagus sanali nyoloyong nedahan kai bareng jeung nejeh kai sakaligus dirubuhkeun ku maranehanana. Dorok dorok bru ningang di antara maranehanana. Tingkat tinggal ngagoak tur harita kene jeung duaan gemisan jigana teh pikeun maranehanna mah teu tolih biur kabur anu genepan mah da ngarasa sieun ku bagus sanali. Epes mer bagus sanali nyakakak bari nyampeurkeun ka inu rubuh jeung musuh anu katinggalna. Waktosna seep para mitra nyakal bisanya rupina madugi ka dieu bae heula.